Sejarah para abdi-abdi seni. Balikan deui wae nu katilu kali. Kitu hati-hati. Ya ampunan paralun ka Gusti nu Maha Suci. Negara pangreksa panggiat para abdi-abdi seni. Sejarah gua larangan iki songsi Ciliwangi ngemakeun jalan larakan katampian desa mandi. Kasitu sifat tahunan situ mengeruncang diri-diri anu sakewari. Rek muru nulurung 7 ngaliwat ka Pajajaran bongan hayang pulang anting. Padung dengan jeung usik lapangan cikan. Kasang rumuhun kasang hyang Prabu Siliwangi nuna tuan di tatar Sunda. Panoban sewesi nu aja di Pajajaran muga nebarkeun wani dibuka ku Raja Siliwangi. Mudah-mudahan di Raja sing jadi dusan pangcaring pangaping tina segala pangbadi ngakanca